nyatakan sholawat dan bibir teureun ngomongkeun batur. Ukur sholawatan di madrasah. Ya Nabi salam alaika, iman layak kisah yang datang. Ya Rasul salam, ini segus beres sasapu ke imam sebaris kabeh salam alaika. Ya Habib baju nanya enak malai salam alaika rada alus sholawat tullah i anyar urang mun kami maha wa kabeh iman salam alaika. Ya Nabi lamun ngaji wa deukeut di situ salam alaika. Ikan umanan itu tong tujuh kenempon. Ya Rasul salam kurang gitu kita sih etam asin etar rabu etak kemis etas salam alaika. Ya Habib tulang ngaji udah jadi itu salam alaika kurang bau kelek sih etam asal nanti kak kelek diomongkan sih etam. Na'udzubillah summa na'udzubillah ini tapi butong hariwa tong siwan dicopot di dosa kumalaikat. Amin ya Allah ya Rabbah. Kudu rumasa urang mah jama loba dosa malaikat nepikeun ka ngagemol dosa. Apa ngagemol dosa? Manggul dosa. Saking ku badag-badagna loba-lobana jasa urang dieu malaikat nepikeun ka manggul dosa. Cek malaikat lapor Gusti, dosa urang jati reja geus dicokotan kamanakeun Gusti? Alungkeun. Kamana Gusti? Ka laut. Di dieu laut nu deukeut di mana? Hah? Laut naon ngaranna? Katimba. Itu saurang atuh ngajawab yang lieur ieu ngadegeun anak. Patimbang. Patimba. Patimban. Tumara lotot biasa we atuh, paling mah teu nyaho. Panimba. Patimban. Mun sok molotot wae ujar atuh. Budak leutik di pototan. Alungkan pisan malaikat dosana. Kamana Gusti? Ka laut. Laut mana? Patimban. Alungkan ku malaikat. Cep laut. Kesela. Teu hayang aing dialungan dosa urang jati reja. Garane dosana. Lapor Gusti, laut nolak. Kamana keun atuh dosa? Pisan. Kamana? Ka gunung. Dialungkan ka gunung ku malaikat. Cep gunung. Kehola desudi teuing aing dialungan dosa urang jati reja buarana dan dosana. Malaikat nepikeun ka lieur. Gusti laut nolak, gunung nolak, kamanakeun atuh ieu dosa urang jati reja? Hei malaikat, tahan ku anjeun. Tahan ku maneh, nepikeun ka beres acara, nepikeun ka doa tutup di mana-mana aya anu balik kehola buhankeun. Sia. Hayo sia. Kamu tuh di tukang di nukwek deh. Kuing makanya hewan balik malaikat terus naga dagoan naga dagoan. Siap sampai beres siap. Siap sampai akhir siap. Insya. Lanjut. Lanjut. Satacan di ngawitan ngagi. Ya kuring rekenalkan hela diri kahadirin jeng mustami itung-itung silaturahmi. Muhammad Iqbal Anwar Sunjaya eta nami abdi. Kipanah asmara eta katelahna sim abdi. Sim abdi cicing di hiji nagri anu katelahna Cianjur kota santri. Status alhamdulillah sudah beristri. Naon eta ibu-ibu make surak sagala ho. Alhamdulillah bojo karak hiji. Teu karak pantenya ho kaharupna mah atuh. Ngan bisi di dieu aya gadis, aya santriawati anu kataji ka sim abdi sabak da ngaji sumangga asalkan ulah nini-nini. Hampura ka nini-nini. Tidak banyak yang ingin saya sampaikan. Ayeuna dina acara sepakat masyarakat tokoh agama terkemuka seluruh masyarakat elemen masyarakat sepakat dina wengi ayeuna dina beuting ayeuna urang rek ngayakeun pangaji. Pangajian dina acara naon? Dina acara Tabligh Akbar peringatan Tahun Baru Islam 1445H strip tasyakur hut kemerdek hut. Lamun unana mahan hijir jadi huut.
Tasyakur HUT kemerdekaan RI ke-78 Masjid Jami Baitul Muttaqin Lamaran dengan tema hijrah menuju pribadi merdeka, koma merajut ukhuwah, koma menanggapi berkah titik. Kamis, koma 10 Agustus 2023, 23 Muharram 1445 H titik. Haji Asyad Mubarok membalik dari Karawang. Dusun Lamaran Desa Jatirja kec. Menirit amat ingin ke titik Compreng kap titik Subang. Oh iya, Qori'ana Ratu Akhiyah Az-Zahra juara MTQ remaja Provinsi Jawa Barat dari Indramayu. Alhamdulillah. Jadi temanya hijrah menuju pribadi merdeka, merajut ukhuwah, menggapai berkah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Hayang hirup berkah. Hayang hirup merdeka. Hayang diangkat derajat ku Allah. Hayang jadi mendapatkan nilai yang mulia di hadapan Allah. Hayang di mejaan carana. Carana kahiji kela. Diputer. Menjilat wae si ibu mah. Kitu ari iklan korban iklan teh. Ari nempo iklan Oreo atuh da. Maksudna keur diputer heula ingetan kuring yang mah inget main jilat wae atuh deui. Lamun hayang diangkat derajat ku Allah, mendapatkan kedudukan yang mulia di hadapan Allah, hayang jadi pemenang di hadapan Allah, cek Allah kumaha dina Al-Qur'an, alladzina amanu wa hajaru wajahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim a'dhamu darajatan 'indallah wa ulaika humul faizun. Jadi lamun urang hayang diangkat derajat ku Allah, hayang jadi pemenang di hadapan Allah, hiji urang kudu iman ka Gusti. Iya, sarana hijriyah, tahun baru hijriyah, hijriyah urang kudu hijrah ningkatkeun kualitas iman urang ka Gusti. Memang aya keneh Pak Bu, aya keneh kelompok-kelompok anu nyelip. Ayeuna teh loba jurig nyeleuri setan milu mijah. Memakai pakaian Islam, mengatasnamakan Islam, tapi jerokna rampok-rampok akidah. Mereka hancurkan akidah urang sarerea, wabil khusus akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Betul. Bener. Jang naon cenah muludan? Bid'ah. Rajaban. Paduan atuh. Iya. Muludat. Iya. Rajaban. Iya. Muharaman. Iya. Tahlilan. Iya. Si geblek mah nepi ka tahlilan-tahlilan dibid'ahkeun. Cek uing ngacak-ngacak poe kiai wae. Atuh muludan rajaban dieuweukeun, tahlilan dieuweukeun, aing kuring gawe naon? Atuh muludan rajaban dibid'ahkeun, diulahkeun, heuh atuh sesakeun tahlilan mah hiji lumayan. Proyek leutik-leutikan ge. Muharram jangan diayakeun, digebiar-gebiarkeun, itu bid'ah. Tidak ada di zaman Rasulnya. Karena pencetusan tahun baru Hijriah setelah Rasul wafat. Ya, urang kupas sejarah lah sekedar. Memang pencetusan tahun Hijriah dicetuskan pada masa pemerintahan Khalifah Umar bin Khattab radhiyallahu an setelah baginda Rasul wafat. Rasul tidak pernah menyemarakan, menggebiarkan tahun baru Islam karena memang belum ada. Wafat Rasul, wafat Abu Bakar, naik khalifah kedua Umar bin Khattab radhiyallahu an. Dalam masa pemerintahan Umar bin Khattab radhiyallahu an, banyak pimpinan-pimpinan kepala-kepala negara ingin berhubungan politik, ingin berhubungan bilateral dengan Umar bin Khattab. Karena apa? Terkenal Umar bin Khattab pemimpin yang adil, pemimpin yang bijaksana. Sehingga banyak kepala-kepala negara mengirimkan surat ke Umar bin Khattab. Tapi hiji surat ge anu dibales ku Umar bin Khattab. Nah, maka tadi dibales izin Umar bin Khattab, era Umar bin Khattab. Karena apa? Umar bin Khattab, umat Islam umumnya belum punya identitas tahun. Sebab surat-surat dari negara-negara tetangga itu ada titik mangsa. Ayat tahun Hijri, apa tahun Masehi, tahun Miladi, tahun Kipti. Umar bin Khattab bingung. Batur geus boga identitas tahun, kurang umat Islam can boga identitas tahun. Akhirnya ngumpulkan para sahabat,
cek Umar bin Khattab kumaha tuh ieu urang kudu boga identitas tahu sorangan. Sok kumaha urang musyawarah aya nu usulan, ya Umar bin Khattab, urang itung we tahun Islam tina lahirna Kanjeng Rasul. Dimusyawarahkeun teu mufakat. Aya dina usul, ya Amirul Mukminin Umar bin Khattab, tos we urang itung tina Isra Mi'rajna Kanjeng Rasul. Dimusyawarahkeun teu mufakat. Akhirna Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah usul, ya Amirul Mukminin Umar bin Khattab, taswe urang itung awal tahun urang umat Islam tina hijrahna Kanjing Nabi Muhammad dari Mekah ke Madinah. Dimusyawarahkeun mufakat. Kenapa harus dari hijrah? Karena hijrahlah awal mula berkembangnya agama Islam ke seluruh penjuru Nusantara negara. Betul? Disitulah dari hijrahnya Rasulullah dari Mekah ke Madinah berkembangnya agama Islam ke seluruh dunia. Betul? Maka disitulah ditentukan penanggalan pertama tahun baru hijriah dihitung dari hijrahnya baginda Nabi Muhammad. Jadi di hijrahnya Rasul di Mekah ke Madinah kurang lebih 1445 tahun yang lalu. Subhanallah. Wasilah ayana hijrahna Rasul ti Mekah ka Madinah, Islam nepi ka Indonesia. Wasilah hijrahna Rasul dari Mekah ka Madinah, Islam nepi ka Subang, Islam nepi ka Cempreng, Islam nepi ka Jatireja, Kalamaran. Itu adalah awal mula wasilah dari hijrahnya baginda Nabi Muhammad. Lamun Rasul teh hijrah, Rasul cicing di Mekah, kita hijrah ka Madinah, Islam mau nepi ka Indonesia. Islam bakal mulipek be di Mekah. Makanya umat Islam di Indonesia tidak bisa dijauhkan dengan para ulama. Karena apa? Ini berkesinambungan antara tahun baru Islam dan kemerdekaan. Karena apa? Maaf, Indonesia merdeka bukan hadiah dari Belanda. Indonesia merdeka bukan hadiah dari Jepang. Tapi Indonesia merdeka dibayar oleh kecurangan darah nyawa para kiai jeung santri. Betul? Benar. Siapa yang berjuang memerdekakan negara Indonesia? Para kiai, para santri, orang-orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, sehingga apa? Allah menurunkan ridha, Allah menurunkan rahmat ke bangsa Indonesia untuk merdeka. Subhan. Logika orang pakai. Mana mungkin senjata canggih para penjajah dilawan kemudian pasukan Indonesia hanya menggunakan alat-alat senjata tradisional, bambu runcing, golok. Betul? Cek logika mau mungkin menang. Tapi ini aya ridho jeung rahmatna Gusti sehingga Indonesia mampu merdeka. Alhamdulillah. Mata pasir muncul santri muwafaqat bil muqtadahal, muruk cukup sesuai jeung kaayaan syukuran kemerdekaan. Diayakeun ku pangajian alhamdulillah, diayakeun tawasul hadoro ka para pahlawan, almarhum para pahlawan, atuhun para pahlawan, ieu mah lain hadoro, lain fatihah, lain doa dikirimkeun, goyang dumang jeung domret jeung pahlawan. Aing mah susah payah ngamerdekakeun Indonesia, ngabelan ngocorkeun darah, ngocorkeun getih, nah ari geus merdeka aing kah dikirim joget. Aya nu kitu aya? Aya. Na'udzubillahi min. Ieu cocok. Ieu contoh syukuran kemerdekaan, syukuran tahun baru Islam diayakeun ku pangajian tabligh akbar. Alhamdulillah. Balik deui kana tema inti. Jadi pesan kuring di duka hiji dina penting ayeuna supaya urang diangkat darajat ku Allah, supaya urang ayeuna mulia di hadapan Allah, menjadi pemenang di hadapan Allah. Hiji, urang kudu iman ka Gusti. Pesan kuring dina penting ayeuna khusus ka masyarakat nu hadir dina penting ayeuna kuatkeun kaimanan sampai mati. Sabab di zaman modern anu modern ayeuna, tantangan-tantangan keimanan sudah semakin hebat. Rintangan-rintangan keimanan sudah semakin dahsyat. Bahkan ujian-ujian keimanan sudah semakin hebat zaman kiwari. Kek Iqbal. Emang iman diuji gitu? Oh jelas. Cek saha? Cek Allah dina Al-Qur'an. Bu. Bu. Ya ibu-ibu hari ruh henteu. Soraan atuh Bu. Osok maca Qur'an. Osok maca Qur'an. Osok. Alhamdulillah.
Sehari sabara kali tamat ibu maca Quran? Oh cina osok. Oh, Sorbayai tadi ke abdi nyariot Iqbal. Ibu-ibu di dieu mah rupa-rupa. Ibu-ibu di sini rupa-rupa macem-macem. Aya nu sapoe tamat alhamdulillah. Nu saminggu tamat alhamdulillah. Nu sabulan tamat alhamdulillah. Bahkan cenah aya di lamaran anu sataun teu tamat-tamat eta mah. Oh, di juru merentuk. Cek Allah dina Al-Qur'an. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Dina Al-Quran, apakah kalian hei manusia menyangka ketika kalian mengaku iman kepada kami tidak akan kami uji? Apakah ketika kalian mengaku iman kepada kami akan kami biarkan saja tidak kami uji? Kata Allah, walaqad fattanna allazina min qablihim falaya'lamanallahu allazina sadaku walaya'laman al-kadzibin. Sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala telah menguji keimanan orang-orang terdahulu sebelum kita, sehingga Allah terang, Allah apal, Allah nyaho, Allah tahu mana jalma anu bener jeung mana jalma anu bohong dina imanna. Jadi iman orang bakal katingali bener atau bohongna di hadapan Allah. Iman orang bakal katingali aya hargaan atau henteuna di hadapan Allah ketika orang lulus di diuji. Tong boroning iman bu pan. Emas we emas. Ibu buka emas ente di dia. Baru gak emas ente. Ente. Balang sa karunya we. Contoh kismin. Wah ente di dia benghar di dia orang orang dia benghar amin. Benghar harta benghar hate amin. Oh buktina iya acara meriah luar biasa alhamdulillah. Contoh bu, pak, orang ker di kebun, orang ker di kebun, pak, di kebun orang ker macul, barang ker macul menang jerok 30 cm, barang dipacul di blebuk telas, di korehan ku orang ternyata di jerok aya peti, diangkat eta peti ku orang kaluhur, anak barasa pas dibuka kentek koneng, cek. Mas tai. Emang teka denge gitu kuing. Wah parah orang di maya. Lain pan tata digiker ngomongkan emas. Eta si ibu tanah mangkok mengkok kana tai. Jorok pikirannya nah iya ditamit. Emas punya emas, emas, emas. Emas. Cek orang pak, alhamdulillah Gusti menang milik badag ye, menang emas sapeti. Terus kumaha? Dicokot eta emas ku urang, dirau eta emas ku urang, dibawa eta emas ku urang ka pasar. Ka mana? Ka toko emas. Niat rek kumaha? Dijual. Apakah ku tukang emas langsung dibayar atau henteu? Langsung dibayar atau henteu? Henteu. Di kumaha heula? Ditingali heula. Ditingali heula sabab teu setiap anu koneng eta emas. Bener henteu? Bener henteu? Di jalan ngabuak-buak gilimingan koneng emas lain. Setum ngaranna. Di susukan rimil koneng emas lain. Tai eta ngaranna. Teu setiap anu koneng emas jeung teu setiap emas koneng, betul?
Bener tak, Bu? Ayah Mas Putih? Ayah Mas Putih? Ayah? Masih dengan ayah? Kepanasan teuing meureunan. Tuh Mas Marno. Barang ditinggali ku tukang emas. Oh bener gening nyete emas. Langsung dibayar henteu. Langsung dibayar henteu. Henteu. Dikumaha heula? Diuji heula. Kenapa harus diuji? Karena untuk menentukan kadar kualitasnya. Pan kadar emas sebeda-bedanya bunya. Bener henteu? Aya nu 24 karat, aya nu 18 karat, aya nu 1 karat. Paeh eta mah urusanna. Kenapa harus diuji? Karena untuk menentukan harganya. Allah Karim ibu bapa sadayana. Emas aya hargaan di hadapan manusia ketika lulus diuji. Komo keimanan urang. Bakal aya hargaan di hadapan Allah ketika urang lulus diuji. Betul. Betul. Kaharti tentu ya? Kaharti tentu. Kahartos. Kahartos. Alhamdulillah. Ibu bapak sadayana, simkuring keamanatan ku guru simkuring di mana pengajian geus kahartos kuruntos. Oh, atuh kuring kudu ngomong naon di pan geus ngarti meureunan. Jadi kahartos tancan. Ibu ngusna kahartos encan tah cek guru kuring lah mengaji hampir saja encan kena ngartos mending kena entos percuma ngebalak bak dua jam itu ngerti-ngerti lanjut hampir saja mil lanjut mau capek sahan capek kajian dia kuring capek. Astagfirullahaladzim. Kajian dia kuring serak. Kuring leles. Mening paehan sekalian kagok atuh. Mening nungtut aing menyiksa geus. Kuring hayang nginum heula kajian. Ieu teh cai. Sasa susu, sasa susu. Ih, sing era di dieu aya pacamat, bakal posek, bakal ramil, bakal des, bakal kiai. Sik sopan bahasana tong susu teuing. Nenen. Bener henteu? Ih, kela-kela. Ari ibu bahasa lemesna nyusuan budak naon? Nen. Berarti ieu ge cai. Bisi-bisi aya kiai, aya ajengan datang ka imah silaturahmi Bu, peperiheun nyuguhan ku susuguh teu bisa nyugemakeun atuh bahasa si alus. Kiai rek ngopi, rek teh manis, rek. Doana Bapak Ibu sadayana kuring insyaallah dina peuting ayeuna bade ngalaksanakeun nenen mudah-mudahan sing salamet. Nenen putih memang mantap. Lanjut. Hadirin ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Timbul pertanyaan, Iqbal, kumaha carana Allah nguji keimanan urang? Banyak cara Allah menguji keimanan kita. Salah sahijina Allah nguji keimanan urang cek Allah dina Al-Qur'an, wala nabluwannakum bisyai minal khauf. Urang diuji ku Allah kurasa kasieun. Sieun Pak, anak pamajikan teu bisa dahar. Sieun barudak sakola teu bisa kabiayaan. Sieun urang dina gawe dina jabatan dipecat di PHK. Sieun urang teu boga duit. Sieun ku haliah dunia. Sahingga loba ngalahirkeun jalma-jalma anu hubbud dunia, cinta kepada dunia mapohokeun akhirat. Nauzubillah gimi. Lobatan teu nu kitu. Ngabelaan dunia masyaallah, lohorna gawe keneh. Asarna di perjalanan, maghrib kacapean, isya kasarean, subuh kaborangan beak salat teu dilaksanakeun ngabelaan dunia. Na'udzubillahi min. Mata pantes
kenapa musibah, bencana datang bertubi-tubi, datang silih berganti, tidak pernah berhenti. Koreng gening loba jalma anu sombong ka Gusti. Betul. Kamari Cianjur gening bunya nyampe ka dieu kabarna nyampe. Cianjur diterjang gempa hanya dengan kekuatan 5,6 magnitudo. Dalam hitungan detik ribuan rumah di Cianjur luluh lantah. Ratusan nyawa di Cianjur lenyap. Sebab naon? Allah rek nembongkeun kakawasaanana. Allah rek ningalikeun kakawasaanana ka jalma-jalma anu sombong di dalam di muka bumi. Hei jalma-jalma sombong, cek Allah kaula teu kudu butuh waktu nu lila jang hancurkeun alam dunia. Hanya hitungan detik bisa rata ieu alam dunia. Cianjur ditegor, lain tegoran yang Cianjur hungkul, lain tegoran yang warga Cianjur hungkul, umumna tegoran yang urang sedayana. Betul. Cianjur digetar gempa dengan kekuatan 5,6 magnitudo. 5,6, 5 jeung genep, 5 rukun Islam, genep rukun iman. Hartina naon? Kuatkeun ka Islaman jeung ka imanan urang. Insya bencana tidak pernah berhenti. Wabah kamaripan si eceu corona 2 tahun pan Gusti nu agung. Pak camat riweuh, pak kades riweuh, bansos diserang, diaromongkeun ku masyarakat, ku teu kabagean. Aing mah KTP difotokopi, bansos aing teu datang-datang. Aya nu kitu aya. Masyaallah. Aya penggemar Ebit GAD, Bu. Nanya ka Ebit GAD. Assalamualaikum Bang Ebit, Indonesia banyak bencana, kenapa ini bisa terjadi? Kumaha cek Ebit GAD? Barangkali di sana ada jawabnya, mengapa di tanahku terjadi bencana? Mungkin Tuhan mulai bosan melihat tingkah kita yang selalu salah dan bangga dengan, atau alam mulai enggan bersama dengan kita. Mari kita tanyakan pada rumput. Tah urang rada cager seutik kayak namanya. Urang rada cager, pertanyaan kuring rek naon nanyakeun ka Jukut. Hayang embe lain atuh. Oh, maksudna bareng Ebit GAD mah nanyakeun kana Jukut yang bergoyang, rumput yang bergoyang, rumput makhluk Allah, kenapa bisa bergerak bergoyang? Terhempas oleh angin, ari angin makhluk sa, makhluk Allah, rumput makhluk Allah, angin makhluk Allah. Jadi tujuanana maksudna naon? Tanyakeun atuh ka Sang Khalik, Sang Pencipta nyaeta Gusti. Pancek Allah dina Al-Qur'an, "Dzaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydinnas." Terjadi kerusakan di daratan, di lautan. Bima kasabat aydinnas, akibat ulah tangan manusia itu sendiri. Horeng geuning bencana datang teh ku sabab ulah tangan manusia itu sendiri. Ku urang-urang keneh ieu bencana teh. Banjir terjadi karena apa? Banyak masyarakat yang tidak tertib membuang sampah. Betul. Benar. Kenapa terjadi longsor? Banyak orang yang tebang pohon sembarangan tapi tidak menanam kembali. Betul. Benar. Ku urang-urang keneh. Bahkan aya penggemar Haji Roma Irama. Kurima ka Haji Roma Irama teh masih keneh dulur. Bener Kang Yasin ya? Kurima ka Roma Irama teh kapi lanceuk. Lanceuk sanini. Serius. Jadi lanceuk sanini, jadi nini kuring jeung nini Roma Irama teh sarua nini. Pemuda nanya ke Haji Roma Irama, "Assalamualaikum Bang Haji." "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." "Indonesia banyak bencana Bang Haji." "Astagfirullahaladzim." "Kenapa Bang Haji ini bisa terjadi?" Mari kita dengarkan lagu berikut ini. Depan kitu gening oma mah lamun aya kajadian teh nyieun lagu. Betul. Cerdas Oma Irama mah, tong ditingali dangdutna, tingali mah lirik makna laguna. Betul. Penuh nasehat, penuh petua.
cerdas Oma mah, setiap aya kejadian nyieun lagu. Oma buka tatangga. Tatanggana sok tebang pohon pisang sembarangan. Katingalieun ku Oma. Dicarekan ku Oma melalui lagu. Jangan ditebang, jangan ditebang, jangan ditebang, itu pisang punya orang. Jangan ditebang, Oma. Cerdas. Oma buka tatangga. Pamajikanana cerewet. Mentaan duit ka salaki. Hiji waktu menta duit ka salaki 1 juta, salakina kur boga 700.000. Jeung salakina bari ngagoa, tak 700. Kadangun ku Oma dijieun lagu. Tak 700, tak 700, tak 700, tak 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 700, tak 700, Oma. Oma keur dina mobil ka camat jeung supir. Dina tanjakan macet. Poho rem tangan teu diangkatkeun, pan mundur deui. Geus Oma nyieun lagu, rem tangan, rem tangan. Hah? Nah. Da ieu mah dengan rem tangan. Kumaha ceuk Roma irama? Itu karena sang manusia sudah lupa kepada Tuhannya. Loba jalma anu poho ka Gusti, betul. Loba jalma anu sombong ka Gusti, larangan dilaksanakan, parentah ditinggalkan, betul. Itu karena nafsu serakah manusia yang ingin berkuasa. Aya oknum, oknum pemimpin anu dolim, betul. Di zaman sekarang banyak umat Islam yang tak sembahyang para tahlilan ngarangkeun muludan berjamaah ogengan kurdua. Lamun geus nyium duit nah jadi katinya lagu teh ka tukang kredit atawa ka rentenir nginyumna 1 juta malikeun 2 juta majarkeun mah ngomongna nulungan padahal mah nyiksa riba haram tadangkeun. Yeuh korban-korban si emok ye. Emprat berarti loba di dia. Emang si emok nepi ka dia kitu? Si emok nepi ka dia? Kalamaran nepi? Aku berjanji bayar hutang tepat. Nah si ayah nu boga hutang ka si emok ayah. Loba, nu mana jelema ngacung? Hei kumaha teh ai nu boga hutang ka si emok loba nu ngacung geuweuh teh. Diduakeun we ku kuring nu boga hutang ka si emok sing buru-buru lunas. Tah nu amin berarti boga hutang ka si emok. Heh, da kumaha tuh Ustaz? Pan butuh keur pangabutuhan duit eueuh pangabutuh mendesak akhirnya terpaksa. Bu, sing yakin ka Allah, Allah nu ngarizkian. Lain Pak RT, lain Pak Kades, lain Pak Camat anu ngarizkian, tapi Gusti sing yakin ka Allah. Hirup mah tidak perlu berlebihan, nu penting waluya. Waktuna diperlukeun aya. Bener henteu? Jangan duit loba pangabutuh eueuh. Ripu. Ngeluih ripu, duit eueuh pangabutuh loba. Eta nu ripu mah kan matak ngejedut ka sieur teh eta tah. Hayang hirup waluya hayang. Hayang hirup waluya. Aya duana, hayang duana hayang. Ieu ku kuring rek diijajahkeun ka masyarakat dieu dina peuting ayeuna hayang duana. Hayang sok angkat pananganna sadayana. Turutan. Serius ieu serius. Goreng hate maneh mah. Sok. Turutan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tuhya
wala tuhse. Ya Allah, lamun butuh kudu aya ulahara. Bener enggak tuh anak? Bener enggak? Bener, makanya seri atuh. Ya Allah, ya Rabban. Bu, jauhi renten, insya. Oh, udah ayah nubung harga ikut pelit, ngerewe nginyum, he, urana sih tahu diri. Ayo kur nginyum, muni dongko-dongko. Meni pager lungu, nah ditagih juga preman galak uih galak tiba tanu nagi ayam gitu, lo pak? Na'udzubillah ini dari kadirin masyirul muslimin rahimakumullah. Kuring ingat dawuhan Sunan Gunung Jati Syekh Syarif Hidayatullah. Cek Sunan Gunung Jati, suatu saat nanti di akhir zaman Indonesia tidak akan pernah berhenti dilanda bencana musibah apabila orang-orang yang mengundang musibah tersebut sudah banyak di Indonesia. Gening bencana datang teku sabab diundang. Saha nu ngundang? Santrina nanya, "Syekh, saha nu ngundang bencana teh?" Hiji, cek Sunan Gunung Jati nu ngundang bencana ti Allah. Di mana-mana di Indonesia geus loba jalma anu sombong ka Gusti. Nu halal diharamkeun, nu haram dihalalkeun, betul? Bener henteu? Parentah ditinggalkeun, larangan dilaksanakeun, betul? Digero ku Allah melalui panggilan azan, wasilahna muadzin di masjid, hayya 'alash shalah. Salaki uce mangan udun ayan gitu cek pamajikan teh kang kadang uce tu adan buru gerak ke masjid nyaho ayo adan lain komat ke udun kene kagok atau sote riwoh mana mah ayan gitu ayan lu menikene udun di batal sholat ayah loba tuh salaki ibu uce teh sombong. Tedaik sirahnya sujud ka Gusti Allah, tengah rasa direzgian ku Allah, tengah rasa dihirupkan ku Allah, berak sirahnya sujud ka Gusti, betul, bener. Sahadai nungandang bencana di mana di Indonesia gaya sudah didahulukan tapi amal dibelakangkan. Masjid pamewah-mewah, masjid paagreng-agreng, masjid pabagus-bagus, tapi ya Allah ya Rabbana eueuh jalma nu daek ngamakmurkeun masjidna. Betul, bener. Panker ngabangun masjid mah kompak, bener henteu? Semua masyarakat kompak, ibu-ibu, bapak-bapak, anak muda bagi-bagi tugas, budak ngora tugasnya di mana? Tengah jalan jeung drum dijagaan drum kuruaan bari patonggong-tonggong nyekawa sayiran. Jadi masjid nage ngaran teh as-sayiriyah, da menang tina nyair di sisi jalan aya nu make speaker make mic jari ayo jari ya mangga tina apipi tina seda tina Avanza mangga dilempar hatur nuhun nu parantos ngalempar mudah-mudahan sing salamet teu ngalempar mudah-mudahan sing nyungsep. Geblak dan pemuda teh rela panas-panasan kerek ngabangun waktu na ngecor bapak-bapak kompak kerja bakti ngecor masjid, ibu-ibu tidak mau ketinggalan masa yang nyuguhan anu ngecor. Jadi masjidna mewah, masjidna anu kamari ngecor ka masjid deui teuing pae sugan diluhur kacor. Betul. Nah, auzubillahi ini itu masjid naon teh? Ari Masjid Baitul Muttaqin jeung Masjid Nabawi di Madinah legaan mana? Hah? Baitul Muttaqin di Lamaran jeung Masjid Nabawi di Madinah legaan mana? Nges-nges sama para saya, nges-nges, tenang, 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 tenang.
Bu, di Madinah mah nyani gede lega masjidna. Tapi hayang sholat pangharepna hese. Eta kuring guragiru teh hotel hayang ka Masjid Nabawi hayang sholat pangharepna kabagian teh di tukang deui, di tukang deui. Heurin di Nabawi mah. Sempit di Nabawi mah. Jadi legaan mana Nabawi jeung Baitul Mutakin? Lega naona? Lega kosongna. Ya Allah, kuring-kuring mah husnudzon di dalam insyaallah bapak-bapakna ngamakmurkeun masjid alhamdulillah. Amin ya Allah ya Rabbal. Ima di kuring kiai, bayai di kuring di Cianjur. Asup jam 3 waktu subuh, menjelang waktu subuh keung di sim kuring mah hawana. Keung. Da kumaha teu keung atuh? Masjid belah ditu mangga kapara wargi sadaya hudang gerah raruda gerah kacai gerah kacai ai geus dicai marek sare deui ge heubay. Aki-aki nak pohon pikuan nunggu sudah molor deui masjid belah ditu aiza jadi buntu sugan aki-aki teh masjid gigireun imah kuring gigireun imah kuring eling eling umat no areling nu ka masih kieu teu da aki-aki ge jelema kesel sareng eueuh batur tungtuna pengumuman mana speaker masjid kaburu adan adan heula beres adan culang cileung eueuh keneu ka masjid wah warna speaker masjid pengumuman ngageruan bebaturan seperjuanganna bah barman. Wah, Udin. Buruh siagra kamarara sikit baturan aing ieu sorangan keung aya pasaran. Leblek akeutina porangan deui. Heuh, da aya digoreng kitu mah Bang Parman, Bang Udin kapaksa ka masjid daerah. Sup ka masjid langsung komat. Beres komat eta aki-aki tiluan ngaharuleng. Da kiai naon? Tah ieu riweuhna kiai di lembur pur hiji eueuh gantina teh. Betul. Matak siapkeun anak-anak urang, anak-anak urang para pemuda supaya apa? Regenerasi penerus pejuang para ulama-ulama Allah. Titipkeun anak urang ka ustad. Kamar drosahkeun beh dituna ka pasantrenkeun insya tong jadi kolot licik coba karena sekolah jutaan pendaftaran dibayar bayaran per bulan ratusan ribu dibayar ngaji budak ngadi usar ditagih ku usar bayaran jang listrik cek budak mak ngaji bayaran jang listrik eureun ngajina ngaji-ngaji kudu mayar aing mah aya kolot nu kitu aya kolot cek eta jurig jan kitu mah. Allah. Tong lici. Heh, pembayaran ngaji teh kuleng jang kiai, jang listrikna. Betul. Heh, ge tong bayaran kan kiai listrik pareuman. Kun sina marawa obor ngajina mehong-mehong tabungat budak. Ya Allah. Kadang-kadang aya santri kadang santri dipandang sebelah mata boga budak parawan deket jeung santri seterik naon jeung si eta teh santri naon santri sia di paraban ku patihan sia teh ku si eta meni peurih eta bahasa bu hampura patihah oge ari barokah tinu jadi guru mah jadi duit kuring ngalaman. Oh, bulan Sapar pan panggilan pere sabulan eta mah. Da unuh hajat teh apa da unuh mandang Sapar mah. Nganggur kiai di rumah, ya Allah.
pangabutuh unggal poe pemasukan eueuh. Tengah peuting aya nu keketrok ka imah. Assalamualaikum, Kyai. Assalamualaikum, salam nih teh. Wah, kieu keketrok. Ampura ieu budak panas diisuk teu eureun eureuh teu turun-turun ka mikin panas. Hay kitu, hayu barokaneh hayang pangduakeun ku Kang Usah mudah-mudahan sing turun panasna. Proyek cek uing teh yeuh. Dia kan cayina baca we sabisa-bisa da yakin kalamullah bacakeun surah Fatihah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin maghdubi alaihim wa mursiya mursitu mursiya ya ce cayina balurkeun kana awak budak inumkeun ka budak saeutik biiznillah kalayan izin Allah turun panasna ngan sing yakin nu nyageurkeun lain cai nu nyageurkeun lain kuring tapi Gusti mohon Kyai hatur nuhun weh mah teu lumayan weh mah jang rokok naon ieu lain tadi pan sok aye Kyai mah kan sok jaim sok kitu pan wios iya sakitnya didudut geningan kudu ngarti urangna itu madak-madak jadi dukun patihan jadi duit atau kuring menang amplop hayang buru-buru ka kamar hayang buru-buru muka amplop balik eta si ibu ka imana lompat kuring ka kamar disoekeun amplop dibuka 3.500 cek aing nyawa kieu ku aing jeung reuhak-reuhakna diasupkeun kana cai nyiksa ka aing 3.500 atuh. Ya Allah ya Rabbana. Rek naon sate deket jeung santri, tong deket jeung santri, tong ulin jeung santri bisi katepaan. Santri mah boga panyakit anu matuh, buduk. Keun santri keun bae urang dihina model kitu. Santri mah cenah buruk, kajeun. Da heueuh. ngalaman sih bagi pan mantan buduk ieu oge. Keur ngaji sorogan balagan keur ngalogat batur keur ngaregepkeun ngadangukeun pan uing mah dijug gugut terus nikmat eta teh beres ngaji kacai kiih obeh puri eta teh ya Allah ya Rabban kembali santri urang mah buduk-buduk oge nu penting barok seteh barokah di mana seteh buduk barokah atuh. Oh, tini tuna buduk barokah. Teuing eta keterangan tina kitab naon eta? Buduk barokah jorok sama budakna. Buduk barokah. Supaya paribahasa cenah lamun budak pasantren, santri masantren, heuk buduk berarti kataekan. Heueuh, kataekan budukna. Teuing ngajina mah. Balik di kaki-kaki poho ketiruan di masjid. Aing jauh ting nengkolna ieu. Tungtuna aki-aki hulang-hulang silisiku silih tanyakeun ka mana Kiai? Hinarieun aya kieu can datang. Ngadenge beja ti Nyai Ajengan mah cenah kamari teh gering. Gering naon kitu? Mencret berat. Oh, geuning kai mencret peuting geus ngadahar sebelah cenah. Aduh kumah iya subuh kusia atuh di imaman kusia paduh siya nita ka aing kukupan aing patiah gitu apa kusia atuh depan siya nyeho aing kama sikit ya buhanan di geroan hai hedu ansi surung pahayo hayo bingung mau nudaikan nu jadi korban nu biya komat disurungkan kuduaan di tukang nges borong ku sia sia nu adan sia nu komat nges imam nge ku sia we sakalian daripada subuh ayeuna libur heu kapaksa manehna maju ka hareup ngaimaman kela can asup aki-akina batur mah ngemat teh meong aing aki-aki ye. Allah. Bismillahirrahmanirrahim.
kabayang saya tak sholat subuh asal sholat isya lima lain kabayangnya lamun aki-aki model kitu imam model kitu maca patihan nu lambat jadi imam tarawih ah malaku moal demi Allah nabi malaku tomboroni nepi beres 20 tirokat karek saroka karek nepi kana ruku digotong ku budak ngora lila teuing siama cenah dialungkeun tak kaluar aki-aki depan kitu geuning urang mah makmumna araredan neangan imam edan bener teu temikirkeun tajwid makharijul huruf sifatul huruf anu penting Fatihah gancang nepi tarawih gancang anges betul bener di Cianjur ibarat Cianjur kitu Cianjur ari dia akan tidih mimitina eta bapak-bapak rek ka masjid rek tarawih da teu arah masuk ka masjid ngariung hareupeun panto masjid da di dinya aya jadwal imam Ramadan kasabara ayeuna 13 oh, imamna ayeuna ustad ah lila imam ngeten balik teu jarara di tarawehna eueuh ka masjid laleungit dihakan juri gimana depan kitu geningan imamna gancang makmum pan gogorokan ngodeuan imam meh gancang mumbilana saruana saluran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahu akbar cek malaikat lebok sia tong boroni makmum sia ge capek kikituan teh heupan sia Allah imam kudu bijaksana di tukang penumpang teu sarua kabeh betul budak ora gancang resep aki-aki ripuh ka beres tarawih 7 aki-aki namu di juru aing geus nyusuk tina suci tina ruku kana sujud teu katahan Nini dalapan urang utah. Tanya budak urang, "Mah kunaon utah?" "Mabok tarawih, imamna goblok gancang-gancang teuih." Ya Allah, hese diajak betahkan ibadah teh urang mah betul. Ramadan tiap Ramadan datang Ramadan lain ningkat kualitas ibadah kalau mikin nurun. Minggu pertama hungkul pinuh masjid. Nepikeun ka luar-luar. Minggu terakhir kalah luar ke masjid tinggal di luar imam kokol bedug nah alhamdulillah gini balik di kaki-kaki kok bekerin imaman ke sholat dia singkat nama gurawil atau patihah sama gurawil itu maksud nama goiril maksudnya goiril nya maklum faktor usia gigi sudah habis letah tijalike kuruna goiril jadi gurawil heda sakitu ge alhamdulillah maca fatihana tartib nepi kana amin alhamdulillah beres maca fatihah maca surat-surat pendek nyari kahayang mah kitu tong panjang-panjang lain kuna naon bisi pabeulit nu simpel we kul hu falak minas gampang da mumpung jadi imam da biasa ada yang komat hungkul kesempatan aing jadi imam maca surat tabat bismillahirrahmanirrahim tabat yada abillah habi wa tabat yada abillah habi wa tabat ya aduh ayo mana samungan anak dengan samungan tabat teka pangi-pangi kada meren jelema aki-aki ge era boga ka era era ku baturan di tukang teka pangi-pangi jang nutupan ka era ku mah carana ceuri bari ngaimaman bari ceuri nutupan ka era dapat dadah belah wadah yadah habis habis yadah
nu di tukang sarua begona deui. Heh disangka ku nu tukang ieu nu jadi imam babaturanna ngarti kana ayat nu keur dibaca. Hepan surah Tabat teh eusina teh bu maknana teh siksaan jang mamangna Rasul surah Al-Lahab. Di tukang lain sholat kalah ngobrol pan. Dalekeun ku sia. Teu sangka geuning si eta teh ngarti kana eusi Al-Qur'an. Nepi ka curik macana oge. Berarti ieu teh aya pika sedihon ieu teh. Nu saurang di mah geus teu kuateun. Angkat tangan. Enggeus atuh, eta sanggup mah tong maksakeun tur aing leuleus ieu. Ya Allah, nepikeun ka jam 7 isuk eta tiluan abi can beres-beres soal subuh. Pemuda lamaran ngaliwat ka masigit. Iya kaki sarolat naon ya kia jam 7 sholat duha piraku berjamaah penasaran budak ngora asup ke masjid cicing tukangun aki-aki didangukun ke budak ngora tabat digeplak punuk salak punuk aki-aki ku budak ngora lain tabat tobat siah senah ruas aki-aki pingsan pentung-tung. Untung pemudana tanggung jawab dibawa ke puskesmas dirawat ku suster jabang ngora keneh montok gelis hudang deh aki-aki geblek aki-aki itu deh. Ditanya ku suster pan suster butuh identitas pasien untuk data pasien kan ditanya ku suster kakek nama kakek siapa yes deh nama kakek Munikmat. Cuk suster ya aing salah ngadengi apa goblok aki-akina beger deui kakek yang bener nama kakek siapa suster nama kakek Mamah Munikmat goblok si aki-aki teh di dagor ku suster pingsan deui aki-aki dasar pitulung ti Allah bu kabeneran dina baju kokona teh mawa KTP di aki-aki teh darek daftar bansos cokot ku suster KTP na dibaca ku suster ngarana bener teu salah aki-aki mah ngarana Memed Nur Hikmat ku sabab geus kolot ngomong tepati jelas ya begitulah kedengarannya. Mata pemuda aya pemuda aya pemuda aya pemuda mana suarana pemuda aih aing leuleus sudah ngarana di mah suarana kabayang diajak perang sang hayo ayah pemuda jawab coba pemuda mana suara pemuda jawab ku pemuda lamaran mun aki-aki adan alus ta goreng aki-aki adan alus ta goreng alus siap kurian maneh terdek adan atuh bener henta aki-aki adan bagus geus kolot daek keneh adan ngan mun budak ngora nu adan santri nu fasihat baca Al-Qur'an jadi imam eta lebih bagus sok pemuda lamaran hijrah ye hijrah hijrah ye tadi kaiji iman ka Gusti nu kadua wahajaru hijrah ye ayeuna hijrah ye pemuda nu tadina tina kedul jadi daekan tina daekan jadi leuwih daekan betul tina ayeuna sok tara sholat jadi daek sholat tina sok sholat jadi awal waktu sholat nah iya hijrah hijrah dimakna pindah Rasul pindah di Mekah ke Madinah hijrah jamaah aja kurang non pindah tina goreng jadi hade tina hade jadi lewi hade sok pemuda hijrah beres Muharraman daek adan pemuda iya Masjid Baitul Muttaqin luar biasa iya mewah luar biasa lebih mewah lamun muazzinna para pemuda betul sopan pemuda mas jag-jag kene suara lantang kene adan budak ngora nurutan adan Mekah hei ari bisa mah nyari bisa itu bisa mah tong maksakeun contoh adan Mekah ya sugan aya kene sorana ya nah ot nungguan sugan teh Allah
adan Mekah tah. Da adan ge kudu aya ilmuna, pan segala sesuatu harus dengan ilmu, betul. Termasuk adan ge aya ilmuna, teu bisa sembarangan. Adan make lagu sembarangan teu bisa, mung kena pemuda beuki dangdutan hijrah hayang adan teu diajar heula. Subuh adan dangdut ka bawah kana adan. Congkong budak ngora di Masjid Baitul Mutaqin. Hayya Rasulullah. Hayya Rasulullah. Bae ngak gitu si gebleg mah. Hayya lan fala. Hayya lan fala. Allahu akbar. Temenang, temenang. Aya lagu nada nagmah khusus. Aya deui kang nu suara teh gede buleuh. Allahu akbar, Allahu akbar. Masjid Kaum biasa nama. Aya deui anu leutik suarana teh lembut. Allahu akbar, Istiqlal Jakarta itu mah. Aya dinu lagamna teh jiga kieu. Allahu akbar. Tah eta mah lamaran eta mah. Well, lain lamaran ieu lain lain. Ditu lamaran di Amerika di ditu. Itu ada nate. Pemuda-pemuda bangkit insya. Insya hijrah hijrah. Ibu-ibu sok tadi natara ka madrasah, talab ilmu ka madrasah rutinan mingguan hadiran pinuhan insya. Atau bapak-bapakna salat berjamaah 5 waktu di masjid usahakeun. Iqbal teu bisa 5 waktu ka masjid berjamaah pan gawe. Lohor asar teu bisa di pagawean. Heng, lohor asar teu bisa berjamaah di masjid di Baitul Mutaqin. Atau subuh, maghrib jeung isya paksakeun berjamaah di masjid, betul? Pemuda nasok kan hijrah deketan para ulama bentar nasihat para kiai kan apa kita yang akan teruskan estafet perjuangan beliau-beliau semua sebanul yam rizal ghad pemuda hadina pemimpin di masa akan datang, betul? Benar. Pemuda yang gaul, maaf, pemuda yang gaul bukan pemuda yang suka nongkrong-nongkrong di pinggir jalan, betul? Pemuda yang gaul bukan pemuda yang gemar tawuran, betul? Aina pan ya Allah ya Robana budak SMP geus mamawa gir tawuran sama rumah gaya gitu. Na'udzubillahi min. Pemuda yang gaul bukan pemuda yang gemar berpacaran. Pemuda yang gaul bukan pemuda yang gemar mabuk-mabukan. Hampura ieu kana sok mabok. Da geus buku ari hukum ada haram mabok. Hiji mabok, kadua lain kuna naon, pan ari maot na uwenunya honya. Bener henteu? Uwenunya ho. Batuing ibu ti heula uing paneuri. Musad malici cina balikeun, heh. Uing paneuri ibu ti heula. Kapan mabok uwenunya ho, bener henteu? Bisi Kang, bisi urang keur mabok, urang keur nyeke botol, urang keur mabok berat, teu sadarkan diri, Ijroil ngaliwat. Modar urusanana eta langsung. Saking ku parah eta mabok kabawa ka alam kubur. Ditanya ku malaikat, "Marah buka." Gandeng atuh anjing jadi gogorokan kitu dodet ku aing. Kadenge ku aing oge. Cik malaikat Gusti irung mabok parah ye ka bawah ka alam kubur. Cik malaikat aing mah malaikat. Oh, ya malaikat, sorry kat aing teh nyaho sia malaikat. Wa ma imam muka saha imam maneh? Deh, imam aing teh saha teh nya kela. Mun teu salamah ye nyakatnya, mun subuh teh mang jai. Lohor mah mang pendi. Cik malaikat goblok imam sholat setetang mah. Pemuda yang gaul adalah pemuda yang menghabiskan masa mudanya untuk ibadah ka Gusti
maaf ya para pemuda kan, ketika nanti di padang mahsyar seluruh manusia butuh naungan dari Allah Subhanahu wa taala, butuh pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala, hanya ada beberapa golongan yang akan mendapatkan pertolongan naungan dari Allah. Salah satunya adalah wasyabun nasaa fi ibadatillah, anak muda yang masa mudanya dihabiskan untuk ibadah ka Gusti. Mudah-mudahan para pemuda di lamaran sing istiqomah kendina ibadah. Amin. Ya Allah, ya Rabbal, ya Rabbal. Lanjut. Asli lanjut. Sajam setengah, iya lanjut. Kuring biasanya mah ngaji teh kur sajam. Tara leuwiti sajam, jadi lamun leuwiti sajam teh hitunganna lembur Pak Kades. Dan terkodong susudon kode-kode ngapejaan aing antes si Iqbal mada kadie tugas jadi guru ngabadalan ngagentikeun duana we guru urang sering disehatkeun dosa batinna nan eta teh biasa we atuh aing meniru sugan panggung rek urung dieu mah. Teu lucu pan aing ngagoler di panggung dia. Tuh jadi poho deui tapi ka mana dia? Guru. Doakeun guru rasa sini sehat dan lahir batin. Amin. Ya Rabbal. Amin. Ya Rabbal. Atuh kuring doakeun sing sehat. Amin. Sing panjang umur. Amin. Alhamdulillah da leutik-leutik oge laku alhamdulillah. Alhamdulillah da daripada cicing di imah kuring atuh da. Loba hu. Pulang huleng hutang-hutang sih. I goreng hate bener urang dieu mah yeuh. Lain pan ibu teh karek panggih ayeuna jeung kuring teh. Geus wani ngitna uing boga hutangnya ka di mana? Aing ge mobil 2 tahun deui. Allah ya rabbana hadirin ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Hiji urang iman ka Gusti, kuatkan keiman orang ke Allah Subhanahu wa taala, kuatkan akidah orang, wabil khusus akidah ahlus sunnah wal jamaah. Tuturkan guru-guru orang, tuturkan kiai-kiai orang, di mana aya nu teu kaharti, aya anu beda, musyawarahkeun ka kiai orang, tanyakeun ka kiai orang bener atau henteu, lamun ceuk kiai orang bener, kiai ge ngamalkeun, sok amalkeun, lamun imah beda, tuturkan kiai orang insya insya. Nu kadua hijrah pindah tina goreng jadi hade, tina hade jadi lewi hade. Terakhir nu katilu wajahadu fi sabilillah, jihad di jalan agama Allah, bi amwalihim dengan hartamu, wa anfusihim dengan jiwa ragamu. Jihad lain berarti orang kudu gugorokan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lain orang berarti kudu pedak perang, orang kudu tawuran atau sebagainya. Jihad di jalan agama Allah, cukup orang rajin ke majlis ilmu, bapak nggak berjamaah kata salat berjamaah di masjid, itu adalah salah satu jihad kita di jalan agama Allah. Jihad non, jihad ngelawan hawa nafsu. Orang eta heula eta jihad na eta. Bi amwalihin ku harta, harta teh gunakeun jang ibadah ka Gusti. Mata kalau ngadua ka Allah, ya Allah, paparinan pasian abdi rizki anu seueur, rizki nu jembar, beunghareukeun abdi Gusti, kabeungharan abdi jang ibadah ka Gusti.